warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Tepang deui sareng simkuring pundira permata rahayu dina program Warta Sunda. Aya warta naon wae dinten ayeuna teh, mangga urang sakseni warta selengkapna. Mang ratus-ratus nonoman timimiti siswa SMA, mahasiswa tepi sajumlahing kalangan anu miat kana basa Sunda, riung mungpulung di gerasa nusi Unpad, pikeun ngararah meeling poe basa indung sadunya. Eta kagiatan anu dilakonan poe Jumaat teh ngawengku pasanggiri ngesian taruncing cakra jeung pintonan carita Sunda. Mangpirang tareka pikeun ngararah poean basa indung sadunya anu pernana tanggal 21 Februari teuwaleh dilakonan ku sajumlahing pihak. Salah sahijina anu dikokolakeun ku Pusat Digitalisasi dan Pengembangan Budaya Universitas Pajajaran, Rukun Gawe jeung Program Studi Basa Sunda Unpad PPSS Katut LBSS. Eta kagiatan teh ngawengku pasanggiri taruncing cakra secara online maca puisi jeung pintonan monolog naskah Ampun Kencai karya sastrawan Yus Rusyana anu diterjemahkeun kana basa Indonesia ku Ganjar Kurnia. Pasanggiri taruncing cakra diiluan ku para siswa jeung para nonoman anu mika cinta kana budaya Sunda. Ceuk panaratas pasanggiri taruncing cakra Dadan Sutisna. Eta pasanggiri teh kungsi dilakonan tahun 2008 tepi 2011 saban mieling poe basa indung sadunya. Tahun 2020 kiwari kakara dipaju deui. Satu tas ngalakonan pasanggiri para siswa katut para nonoman lalajo pintonan monolog Ampun Kencai anu diperankeun ku Pani Hatina kalawan sutradara Asep Supriyatna. Eta lalakon teh mangrupa carpon basa Sunda Yasana Yus Rusyana anu diterjemahkeun ku Ganjar Kurnia. Pangna diterjemahkeun kana basa Indonesia teh pikeun ngawanohkeun kasana sastra Sunda kajalma rea lain ukur pikeun urang Sunda hungkul. Pamirsa, mung sakitu anu kapihatur program warta dinten ieu. Simkuring pundira permata rahayu. Amit mundur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.